Ayah, ayah. Ayah, ayah, ada teh ayah. Ayah PR. Dipiwara nyarios bahasa Sunda ku ibu guru. Nyan sok atuh ayeuna pan keur ngarios bahasa Sunda ade teh. Nya hayu atuh ayah. Nya hayu siap. Aya naon ieu teh? Ah, iya iya orang Karawang datang nyandakeun kopi favorit ayah. Sip atuh nuhun Bunda. Sami-sami aya naon? Ada aya naon? Iya Bunda, ade teh dipiwara nyarios bahasa Sunda ku ibu guru. Emang ada teh tiasa? Kira aku orang Sunda teh tiasa bahasa Sunda. Tah, aya orang Betawi ge tiasa bahasa Sunda kayaknya. Ayah teh atuh. Ih ayah teh kenal kunaon sih resep minum kopi apanan pahit? Emang enak gitu?